Shall Bismillahirromanrohim salajengna faidah wawas atautawa kegunaan wawas Tina Sapalna fadah wawas anu tilu pul dua eta te ka bagi kana tilu warna atau tilu bagian Mana anu tilu teh hijji min hamah waoh ni wattan imi waya alaldros. s an2t ayo Wos anu gunana teh piken ngagiling je menikmati Kanada hariinnyaeta wosdro berarti Wos anu digigir fgsinate piken ngagiling piken ngahancurkan makanan tak jadi diancurkan anak teh biasa digigir gitunya balamun was masuk make untuk hap gitunya tapi secara Galib wawes adro teung sinnaker ngancurken makanan jeng jadi ngenah we makan sanggis diancurkan mah gitunya nomor kedua waminhamahwalilkasriwahia alab sarang Tiasapalina wawas anu 32 teh aya wawes anu gunana teh piken mecaken lil kasri piken mepuskennya aya motongken aya mepusken gitunyanyata was an ya bo wo fungsinya pi mepusken gitu biasanya motongken anu panjang mepeskin anu ceber gitu pepus wa tadi dirinya dipesken anak sepertiken? Uh, permen atau wanawan di bapak sekian nanti kuawas aniab kagali banana nomor katilu wa minha ma huwa lil wa huwa arubaiyah wasanaya arubaiyat wasanaya nomor katilu e, uh, aya wawas anu guna nate pikeun motongkeun nya eta waos sarang sanaya anu dipayun fungsinya teh pikeun potongken ngedahar cauk potongku waos payunngedahar sosis potongken kuos payunda emang eta fungsina jarangngedahar cauh langsung dikagigirkan gitu dipotongkan kuos giggir jarang kajca balamun Wows payun guys the aya gitu eta fungsina wawas gitu bahwa lama digambar dawasnya ayaah di dia gambarnya ya salahku bad ke kita. Iya gambar nawas kecil teh. Nah gitulah iya nawas. Iya leta lakukan nawas kesalangan luar biasa. Gitu. masalah nawas. Beres pembahasan masalah wawas anu salajengna kantun pasal pi al huruf pasal anu netelakeun dina masalah ngalandi huruf atau landian piken huruf. Jadi lain ngan jelema wungkul anu dilandi oge. Termasuk huruf oge osok dilandi atau boga landian. Naon landian huruf teh engke eta dibahasna dipayun dina masalah lakob huruf gitunya. anu manadinalakkoobu huruf teh diantaraana ayat e jaupiah aya Hawa iya ayalahuya anup fungsina tehngkek dibahas di namaro jemaah sifat sepertikan kumaha sepertiken ma hialba atau mahuaba naon Ari huruf bakte maka albau Harpun sapauwiwon lihur jihi minbainiyafata iniwalahu situs sipatinwahia aljau wasidtuwal istiluwalin vitahuwalidlakuwal qkolatu -kol kata mah pikir ngebahas di per huruf jadi tiap huruf teh landianana naon makrojana timana sifat nasabaraha jeng naon wae maka ayana engke dina pembahasan makroj maasipat cara na teh kudu apal lakobna kudu apal sifatna kudu apa kakara bisa nalar makroj maasipat engke di payuan terus cekap wallahu a'lam bisawab